Itu reka mana? Reka Belanda. Gue sumpah nyakit ya teh, tongka mau mana cicing? Pah, ini nyanyi hawana. Sumpah nyakit. Aing tuki mah rese. Tangkal gedang, kuat aralus kia gedang. Wah gedang. Lah ditu cau. Tuh, oh alayata pada berjatuhan. Yo karunya. Alah lebar itu termahal pan. Ayo nama. Kuat aralus kia ya gedang. Gedang ya ampun. Tengah. Tuh, ieu mah letoy. Ieu kena ku ieu meureunan. Alah itu maluragan kieu nya. Ah, ih jelema mah teu diararak kieu ieu gedang. Aing mah aing teu mawa. Ah, jelema lain. Orang maliwat. Malingnya. Ya sia goblok. Aing nempo doang maling. Ayo sia. Tak unda deui. Cokot cokot. Cokot. Kita kan dicokot ye. Setan sia. Tak aing bang nempo ngkul. Nyaa krunya. Ayo. Hei, siapa lewe? Mana? Gua blok aing sangka maling aing nempok karunya. Kotoran terus. Coba cair puting kolocor di kampung mah. Aing kemana yang gawe yo bingung lah. Aing di mana juga gawe. Kulen aing yang mondokan di mana cicing gawe. Aing bingung. Beri kenangan nangan di dia mah di sawah lo bacai. Kaji lemang urus tunjung aing kebang liwat nempok. Tangkal eta aing sangkarek maling goblok. Kurang hidang jelema goblok aing liwat. Tibang liwat ka kebon eta ka tangkal eta pajung gerek maling. Parang sana aing paling meureun. Aing mah begal. Aing paling. Aing teu katempo jelemana. Katempo jelemana ku aing lalepkeun ka tetal yang koyot ku aing nyaho we. Goblok. Cui sangka jelema aing pada pakaian model kieu disangka model madog meureunan. Alah. Aing geus bari jalan anu nanya di tadi jeung ka mana. Kepo. Cui. Ana rese jaman ayeuna mah dengan pagawean teh juga baheula. Coba yang nama usum naon mah jelema ulah ka luar di imah aneh aing teh hayang meuli barang hak kami kota rese. Aroncian alabatan usum perang zaman kumpeni bahula zaman tuan demang saat itu man demang ngaronci pantok kabe gagal aing yang barang akan kumar di lemah aromo di jalan sapi di lembur sapi treason treason wajah lemah bararingul. Neang an mikiran zaman ayeuna. Zaman kala bikin ngagalak sak deudeuh. Nu teu gableg bikin malaran. Nu boga mah poya-poya. Nu teu boga beuki barang sak deudeuh. Alah. Ya,
Ngomong ke dia. Capek. Ayo itu. Kamar tetangan di imah. Jadi ayah di dia mau kernyanyi. Saya nampak ada Google-nya. Ayo orang balik ya. Balik kamu sudah mak. Lemburan dia sepi. Pisan. Ayo makanan gitu. Ayo itu mau keluar yang di imah. Ayo orang balik ke sini. Senang siap di imah. Ayo urus, dia masih yang kurang balik yuk. Ayo kerja dengan pegawaian, cicing, ke sawah. Pegawaian naon, ayo itu di sawah. Ya sugan ayah nukur eta, nita ke ayo ngedungkaran galengan, sugan. Sugungkaran galengan. Itu siun, saya di dia mah. Di imah teh uwena naon, ayo labut ke keluar di imah, awak saya hayang mondokan. Daik awak saya jadi sakia, ke keluar luar di imah. Ayo itu nyahot, jadi nampak rita. Kan aja tuh berita itu. Berita naon? Ih, anu ayo emak teh nuker usum corona teh apa tuh menang keluar imah. Ayo orang balik siun. Ya emang corona pulang ke kan? Mengerupak kumyu jelema gede. Nah, ayo siun lah mata kita gede katempo pan. Ih, gampang gue siap pakai tari gue cukur katempo kayak. Siun gini saja keluar mantok. Batu. Ini yang ngantong kaluan, delan, suka di jelok keler, suka di mana, usia. Ayo aja, man, akhirnya tapi itu penyakit. Ini mau ke pemerintah, dia ulah kalah luar, si penyakit mana rarema. Ayo oke nyawa ya teteh ngadenge berita teteh ulah kalah luar lima cerita si penyakit nana rarepa gitu. Teteh anon si spiritus nao spiritus anu gitu enak bukan nama spiritus nah kita penyakit spiritus. Oh, si ngarana? Corona. Oh, tete ngana teh spiritus. Pop. Enak, Nek. Spiritus. Ah, aing ngasa asa ditungtung bool, aing naon sih. Virus, bebok. Ya. Virus. Jelema ulah kala luar kabeh kudu ngajedog di jero imah. Heeh, hayang cicur. Ulah mangkat ka mana-mana cenah sida cicing jero imah. Heeh. Ari aing jelema teh gablek ngajedog di imah rek barang hakan. Tapi ngecenya anu teu ngajedog di jero imah mah nu garableg hakaneun di tagala lede anu cari sing di imah mah ya heueuh model aing teh bang kore-kore cok ya teu kaluar mah aing teu barang hakan makanya himbauanana lain sampai 2 poe. Oh bener cok sia-sia buka kebon buka kebon goblok tadi aing hoja-hoja kurang aja lemah terboga ya untuk keluar mah mengalami barang hakan. Siapa neng? Gitu lah aja lemah benghar temaran angkat oleh kak imah di imah wa itu nanaon dah berhakan dan loba duit boga buah kelaparan bodi aja lemah kos aing mah kos sia ya aja lo gue di imah mangkaring satu sampai dua poe tapi sebulan dua bulan berkat tiga bulan sayang ting perengkel jero imah temaran hakan bicara muka luar atau aing pararai barang sak kemarinan. Oke, sebenarnya orang makan hirup lagi nya. Ya, tidak kan ngalengka keluar mah orang mau barang hakan. Benar. Suka di luar mah orang manggi jangkrik, manggi kaliong, manggi naon itu kan bisa didahar digoreng. Eh kaliong nasi ce. Kaliong. Kumaha? Anu punduk nakoneng. Ternyata wae sama aku di. Kalian dukung nak koning. Buntu nak. Buntu. Tunduk. Sama. Kayak oge. Bisa bebejaan tulisan belambu di sana. Tapi cewek lama di imah mau berenang. Aja ngelahin anak oge ya lama di imah. Yang ngelahin gablek daharin mah. Model aing gue mah. Wono merek wono kecuali pamarentah merek. Yo beas nak tas ya ulah kemana-mana. Yo beas nak yo sakit tengah setengah jang dua bulanan. Tah yo minyak gorengnya di kilo drum ewang. Tah yo segala rupa nanti sadiaan dipasok jangan nu tegara rablek teh yo. Berena nurut ke pemerintah oge ari aya lebokkeun di imah mah. Imah lebokkeun teh di bere ulah mana rantong hayang parareot di imah ting perengke. Tiga bulan kitu sakodol. Putus yang dah ngerti kan?
kumala mun kus leutik kantek di pencet teh beye untuk teh bararege barang akan dan teu diasah wae lamun diasahkeun hakaneun kana lebokeun teas untu mah. Oh kitu. Eta nu bari aku teh tara lebok teh. Mun teu beak teh tara barang hakan. Oh berarti urang teh tara barang hakan eta mah barang hakan wae. Sia mati dagon. Ayo pokona istilah urang lain urang teu nurut ka pamarentah. Lain urang teu nyuluh anjuran ti pamarentah. Hayang urang geus cicing. Tapi aja sia. Hayang salamet ha. Sia teu kupanyang ke eta. Corona. Kamari liwat areupun imah geus cilik ka mana sia corona ce ente. Saha tunggu. Corona. Eta masih aman leureun. Ya lah, ayo pokoknya mah orang mah ngadu awe ka Gusti Allah dan segala penyakit oge datang nanti Gusti Allah. Bener ce. Dan beres ubar lagi bakal aya mun 1000 penyakit aya deui 1000 ubarna. Urang mah da kumaha sieun-sieun oge. Ya mana ge urang kudu waspada kada sia minum sing loba atawa ngalebuk minum teu sia. Kalau barang akal, di koros dia sinah base tap, saya tak kudu naga gamblok ember letik supaya di koros dia base asal besar sabari di koros ember dan tungkun kusah di biota supaya penyakit virus na tente ya. Kenapa? Kitu. Dah orang mah orang lagi jaga kesehatan malah. Orang bukan sih rajin ibadah weh, loba pun wudu, ada wudu doang, sholat ento, wudu emang lulu. Gak tau cok. Iya, yang mentak nah. Hah? Aina orang kemana? Aing mah neangan gawe lah, neangan juga manggi-manggi belut atau manggi-manggi naga, subuhan. Gede pan naga mah, dikoncet kemahin ke tilu bulanan. Gak jadi gue di imam, masih ada kelebokan cak-cak. Aing mah rek neangan gawe ka ditu pagawean atawa neangan hakan nu cukup manggi naon we lah cerek dilu apa rek balik. Atuh mun balik ku batur. Mun milu jeung aing. Mending milu jeung aing ambe bisa barang hakan. Geus sia mah ngajodok di imah aing balik cumunang naon. Mada keruing. Ajak embung aing geus hasilna sieun kotoroco. Nangis aya nu matakan urang milu nyusul ka eueuh. Di si cerek balik geus sieun ku virus balik jeung ka ditu geus sia di parapatan cegat corona aya geus sieun teh. Kamari sia hayo rek teh. Sore kupat kamar sia. Ayo neang gawe etnya naon palang pulung sugan lah. Mulung naon? Nah mulung. Mulung motor sugan. Mulung mana ada wae di jero. Motor aing laluar pulung ku aing. Jual. Ayo. Siap. Asian gitu kan? Joli baca mah. Jolim. Aduh sayangku, dontokku. Goblok. Tidak yang lampu daya. Nah, aku udah kia lompang, nak. Coba-coba kesen lah. Supaya saya imbang. Oh, kedok ya. Yo. Mana makan kita? Yo, ais pohon di mana lah? Lucu. Hai, nang lucu. Coba jalan mana? Tuh, tempo. Di sawah. Di tangkal listrik. Ayo itu tangkal itu bisa tempuh aku. Itu arus. Semah itu bisa dipecah habis sampai ngelawan wae. Berakas ya. Tuh, tinggal ini. Pagawean doang eta. Pagawean saja. Pagawean bogana seteh. Ini pagawean aing dibayar itu. Terus orang kemana ya? Ke Bandung, liwat ke Sumedang. Lucu lah, ulah mas Yun. Ya. Ade awas ya, ieu teh cai tanu kieu teh sebesi teh nyaho duk ieu cai. Tah. Ya aduh kieu mah cai ieu.
ngaji lang bisa cokor siya kanu solokan. Oh, kecelak. Ngawahan. Oh, kecelak. Iya. Tiga. Tiga beko, tiga menangku beko. Ayo deh, datang. Ulu aja sih, jarak kanan kok gak ada sih aja. Nguyuhan, wad puluh tak kuaing galai. Ya, cengge kade. Oh, orang malah kesenang aja. Tidak usah, saya pakai senak. Jadi orang ngit, Pak? Paling kerja balik sorangan. Senak nangis nyahun ini masih ayo. Ya, balik dari tayang. Dari jalan dia ada itu. Tadi ya, tuturkan ayo. Alah, ayo. Sekolah milu, cahaya ngari wogon. Bangakun sama minu wae pas. Wah, sya, lebay. Hilun. Wah. Oh, itu kelembung hilun saya kerum. Dewasen pas sama udah saun. Patnya nah yang matarari istri dia aing lah. Ngulang aja cek. Ya, tapi sih. Aliwat cek. Eh, tersiara besi kerek mulai musuku ini. Suku siap garing belum. Ngocok, ya anyar kene. Ayo yo nanti ngarana teh inden. Inden naon suku inden? Inden cicit cangkuri leung. Geus teu ngeunaan saja. Tah, pan ngeunaan ieu mah di saung ieu. Alhamdulillah nya cek urang ieu tarariis di saung mah. Ilo corona rek liwat ka dieu. Moal. Moal ikannya cek. Moal, aing kadu pengamari ge ka luar negeri aing kur ka diku, kur ka mana teh luar negeri teh eta. Cina teh. Ka mana? Eta di rawa buaya. Di luar negeri ayo cek. Aing teh eta tuh dalam bandara gitu aing. Acung nahunya di dieu itu sok dia. Heeh, teh heula ka mitu lah sateh jelema anu ieu. Ya. Heeh. Untan. Para runtan bade puntan ya. Puntan ya aja tuh ala ngarewok. Ini ngecinu tadi. Emang kerja apa sih bapak? Kan di jalan, orang kor ini. Balik ke mana ucu teh, balik ke mana coba. Iya ada teh, aduh puntan. Lu aing mah kerilang dengan sesuap nasi. Muasa singkup. Muasa singkup mah sok lewong ke sieta. Aduh kan abrak-abrakan lu dah. Ini ku pemerintah cenah ulahan ke mana-mana bapak. Kunaon tau pemerintah make ulahan. Yang cenah mah kur aya penyakit. Penyakit naon tah? Tah penyakit ieu darah tinggi. Darah tinggi penyakit lah. Lemah neuneuh. Tapi ngecetnya balik ayah naon ya, abis ayah periogi kan itu. Nuh, nanti abrak-abrakan weh, suka nah ayah nonton yang belut atau naon weh, aduh pak lah, dah jelama susah mah. Dikerem di mama tuh, mal barang hakan pak. Aduh mah kenalah anjuran pemerintah sinah cari cinggi, maaf deh, uing mah rek, mangkat weh, maksa.
daripada awak kalitikan 2 bulan di jero imah dengan harga naon. Sudah teh aja mah aya pentilan di kompa gitu. Sanes bapak, pentil mah aya. Kan teu biasa di kompa. Cak. Gerakun. Tegak di rumah papa, ada teman awi we liar ke saung, ke sawah itu sugan ayah pada malam, itu pak, manawi. Oh boleh pada malam, bongkar kenteng ke pasang gendeli. Pada malam. Abdi ke menang naon. Menang hadiah. Hadiah na? Fatihah. Pati? Aing arwah, mene. Ih, sebab memar, sok mah bodor ah. Bodornya, si bapak tuh. Ya, ngece, pilih ayah nanti yang... Nah, deh dia mah kita tanya kalau resan habis melarian anu tanur. Ye. Yeah. Itu tuh anu tanur kena anu paling itu. Oh. Kan lucu nya. Bios lah bi. Kan abi bade ka zaman heula nya. Keren. Bisa aja kagak wean menang aja cek aja keluar mah. Ikhtiar kita mah ikhtiar aja dong di mah seret tanur naon. Tapi aja emang bisa. Hah? Bisa. Lah di mang nancep nancep. Kan. Cuma nangtung. Ayo aja. Ya, bekanuhun. Aduh, ya. Gawe. Ayo, bekanuhun. Ayo, berangkat. Ya, di kantun dulu ya. Mohon, mana lupa. Siap, beli itu. Mohon. Ya. Eh, mohon. Ya, bekanuhun. Ya, yang gampang gaji mbak di kabumi, weh. Tuh, coba ranginya. Siap, dek mangkat, mah. Coba saya diimar, kadar naon. Siap, paling ngejepretan cak-cak pakai karet. Gis, kia, cak-cak, nak. Ampol ke siap. Yeah. Ayo buru, orang gawe siap besikin ak. Dilihat daik mah kena disorobot batur siap. Betul disaruh ke dalam pak gawe anak-anak itu serba wae. Hoream itu orang. Hah? Hoream. Siap barang hakan hoream itu. Ku dibawengan ku aing gitu. Wah blok, ayo buru. Ayo, ayo, ayo. Tak salin moa. Apa salin ak? Tak, iya salin. Tuh, cap nagi halus. Ya. Oh. Persib, erang? Lain Persib, seteta, baca ta. Corona, corona, corona. Buah-buah tadi, jelma tadi, saya penyakit di tangan. Oh, jadi. Cek, ayo ginaon, ayo ma'amprok jeng corona. Itu tadi, kesalahan. Mangkat karena dana gitu, ayo ma'amprok. Ini baju udah, iya aja. Itu nanya, ngarana? Itu si corona, cik aing ngobi aja sete. Hei guru, itu ke sawah. Ayo, ayo, ayo. Ya, palingnya mendingnya minta gaji itu. Pak, gajinya mendi. Gaji gaji ya. Ujung-ujung gaji, wai, aja mah. Oh, nyawa itu pernah digawe aing. Ayo, itu buru. Kurang lebih orang, belokan di subuh, makan. Ayo, ayo. Ayo, wai, tadi ya. Ya, soalnya rumah, nanti itu. Hah? Kawah lan mana? Nyaho aing ge tadi pas cenah ieu, cenah ieu teu mana mah. Eh jadi tempo teu ajar ka mana? Hah? Ih. Komodo. Mana komodo? Mana? Eta komodo eta. Tuh. Komodo eta. Mana? Eta cilaga teh huluna sia. Mana? Oh, cusuk aya-aya wae. Lain. Tangkal eta mah. Juga teh aing komodo. Yo teh do aing leuwas teh bisa komodo. Lain ayo ieu teh tangkal. Komodo. Tapi lu etaan lu sukuan siga nama ini tanpa daksa. Lain ieu mah tangkal eta teh tuh tangkal. Oh, aing leuwas juga teh dina di sawah komodo. Mun baya awak mah aing percaya. Iya, meren, deren, sete, sama anak, ta. Kemana, cah? Ya. Pokoknya? Bener, tuh. Ay. Nanyi, ning, nang, nanyi. Ya, umur, kemana, ay? Oh, saaf, lagi musim ke, sama. Aing ieu tukang ojek. Aing juga tukang ojek. Ah. Tah, ieu tandur. Kumaha sih, Jo? Hah? Noh,
nonggeng, si nonggeng tandur mah. Nonggeng kumaha? Nonggeng ku colok. Colok ieu mah taneun ka ku gepare. Kumaha? Kumaha? Nya na ronggeng tandur meureun ka ngaritu. Siapa? Baju aing eueuh deui, teu bareok. Aneh tas oge ah. Harese mana aing dongklokung ku maneh? Hei, kita sama aing, eta teh kunaon dilarukan? Kita saha? Gawe, wing digawe, aman. Digawe nggak cuk? Digawe. Coba aing kita dirarukan ya. Siapa? Kan urusan aja. Tang si Ojo tang. Kita saha? Si Ojo. Digawe pak. Kita saha? Kita haji. Haji mana? Haji eta. Haji nandak nggak? Haji nandak. Haji nana ho, itu di situ tuh. Salah mana di handap? Di situ. Di situ. Ya mah sawah air dia rusak dia. Ha, terus ya. Kali ini.